Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bubukaning catur. Bismillah puspa panghias narasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Paralun anu kasuhun meninggalin di pamrih ajrih kapihatur kahiyang rumuhun karuhun urang sadayana. Allah Subhanahu wa taala pangeran anu maha kawasa ngapi ngajaring ngajagatur ngariksa salawasna. Atuh mudah-mudahan urang nangtung kiro tikungkung ku indung tepi ka jucung. Amin. Dina ungkara ieu simkuring saja ngabeunyeur beaskeun nyaeta ngeunaan naga liman. Naga liman teh perlambang anu jembar dina budaya Sunda. Nyaeta ngaran ieu asalna tina dua unsur. Naga anu ngagambarkeun unsur langit, cai jeung sukma. Lambang kasucian jeung roh kahirupan secara simpel nama. Liman anu hartosna nyaeta gajah. Tak kituna liman teh nyaeta ngagambarkeun unsur bumi, kakukuhan jeung kawijaksanaan. Nalika dua unsur ieu ngahiji, naga liman jadi simbol kasaimbangan. Nyaeta antawis lahir jeung batin, antawis spiritual jeung jasmani. Numawi kitu, makna filosofina nyaeta dina ajaran karuhun Sunda, hirup kudu saluyu jeung alam. Ku kituna naga liman ngajarkeun yen manusia kudu ngajaga kasucian batin. Kawas naga anu jadi sumber kahirupan, ngajaga kekuatan lahir. Kawas liman anu gagah tapi wijaksana. Taku kituna eta anu disebat ku karuhun saha anu bisa ngagedekeun naga dina rasa jeung ngarahkeun liman dina laku, maka tangtos wae bakal ngahontal kana kasampurnaan hirupna. Lamun dua kekuatan eta silih lengkepan bakal nyiptakeun kasaimbangan hirup anu sajati, nyaeta anu disebat manusia sajati teh. Hartosna dina tatar Sunda simbol naga liman minangka pangih dina karaton jeung patung-patung Sunda buhun. Tah ku hal sakitu ieu teh nandakeun yen pamimpin kudu mimanda dua kekuatan, nyaeta kawisesaan batin anu disebat rasa welas asih sareng kawisesaan lahir nyaeta tanaga atanapi tanggung jawab. Tah ku kituna pamimpin anu nyunda teh lain ngan saukur gagah tapi oge kedah wijaksana, lembut hate jeung ngahiji jeung alamna. Kacindekana nyaeta naga liman teh lambang manusia anu sampurna, kuat tapi lembut, sakti tapi asih, nyunda dina laku jeung rasa. Rupina mung sakitu nu tiasa kapihatur, haput dan anu kasuhun ti luhur saprambut ti handap sahibas dampal, sim kuring gunawan sejamitan sampurasun rahayu cag rampes.